Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Gedeg Sugarba mancuh deui dina tangtunganana. Kajadian saterusna harita Sugarba sapasang sukuna pilikeun ti nengrag kana lemah. Ngajadikeun badana mumbul kaluhur saterusna ngalayang majuna rejang ka Marungkir. Rasakeun panajang balasan dewek Marungkir. Tengrag kalayang dina kayaan ngalayang harita sapasang leungeun Sugarba pilikeun ti ngahantem kana dada Marungkir. Panarajang Sugarba teu disingkahan ku Marungkir. Sok itu bener deus. Mangsa katibanan ku panarajangna. Sugarba harita Marungkir tetep tagen di tempatna. Sugarba ngajurat ka tukang muru ka tempatna anu tadi. Mancuh kentang tunganana bari ngatur ing hapanapasna. Panarajang maneh anu keuna kana dada aing. Eueuh pangaruh naon-naon keur aing mah Sugarba. Sakumaha hebatna kakuatan ilmu maneh, tetep moal mampu ngungkulan kakuatan ilmu dewek mah. Maneh leuwih hade ngaku kana kaunggulan anu dilawang sa Sugarba. Dewek mending keneh pedet kawas pepetek. Jeung tibatan kudu ngaku kana kaunggulan anu dilawan. Allah Marungkir. Si lain kudu ngarti. Tapi keun kayuna dewek masih keneh bisa mancuh dina tangtungan. Artina dewek tacan jajaten. Maneh bener-bener banas ya Sugarba. Mun kitu mah ku aing maneh bakal dipejetkeun kawas PPT rasakeun sia. Hayya. Marungkir anu geus mindahkeun icek hideungna kana sakelan leungeun katuhuna. Harita icek hideung anu gede jeung panjang teh meh saukuran jeung balok kayu teh dibabukeun kana tangtungan badana Sugarba. Ningali datangna panarajang lawan harita Sugarba ngapendung icek hideung anu gede jeung panjang ku sapasang leungeunna. Bantrokan sapasang leungeun jeung icek hideung anu gede jeung panjang jadi nimulkeun sora anu ngabredag. Wuss, yuk gas, bredag gas. Balukara tina eta bantrokan. Harita Sugarba ngadaligdeug mundur sababaraha lengkah ka tukang. Sedengkeun Marungkir si Ratu Sihir tetep nagen di tempatna. Sugarba, sakumaha hebatna kakuatan ilmu maneh. Ceuk aing ge tetep moal mampu nalingan kakuatan ilmu Sirjaya Wikrama. Maneh geus kudu maksakeun diri pikeun nuruskeun ijen jajaten Sugarba.
leuwih hade maneh narima kana kaayaan, narima kana kanyajaan, maneh ngaku kana kaunggulan nu dilawan Sugarba. Sanajan tebikeun ka maneh murah sakabeh kamampuan, moal bisa menang Sugarba. Hayo! Sugarba anu geus mancukeun tangtunganana harita ngarampa mustika Karang Kancana anu aya dina jero balik bajuna bari ngakeuneng ngambah kakuatan tuah kasakten mustika Karang Kancana. Mustika Karang Kancana, bantu diri kula, bantu sangkan kakuatan talaga lapisan jadi leuwih rosa. Kakuatan tuah kasakten mustika Karang Kancana, bantu diri kula, bantu Karang Kancana. Geus beres ngambat kakuatan tuah kasakten mustika Karang Kancana, harita Sugarba sapasang sukuna pilih genci nenjrag deui kana lemah, badana mumbul kaluhur terus ngalayang muru kalebah tangtungan badan lawan. Nyatana pikeun ibankeun panaljangna. Tengrag, teng kalayang ningali Sugarba ngalayang maju narajang. Harita marungkir ngababukeun deui iteuk hideungna kana badana Sugarba. Dina kayaan masih ngalayang harita Sugarba ngabendung senjata lawan. Kalayang kakuatan tanaga lapisan Sugarba anu jadi leuwih rosa ngajadikeun senjata iteuk hideung marungkir ngoleweng ka gigir. Jirim Sugarba terus laju saterusna nibankeun panaljang sapasang leungeunna anu pilih genti ngahantem kana sirahna marungkir. Tapi samemeh ngajengkang ka tukang marungkir masih sempet ngasubkeun cajonganana kanu dilawan. Kalayang bukas panarajang Sugarba ngahantem sirah lawan. Marungkir ngasupkeun cajonganana. Waduh, janah dewe kabolah. Marungkir jeung Sugarba patembalan tinggal lero nahan kanjeri bari pada ngajengkang malunur sabarengkah ka tukang. Malah Sugarba geus bisa ngajaga di kaseimbangan badana. Jengkang kebut Sugarba rubuh maring lemah. Sedengkeun marungkir anu sirahna kabeunangan 2 kali ku panaljang Sugarba harita lain bae ngajengkang ka tukang, tapi jirimna ge jadi balik deui ka asal, jadi normal deui ka ayanana. Marungkir mancukeun tangtunganana bari ngahegak ngatur napasna. Bari merhatikeun nu dilawan nu harita Sugarba geus ngoneal hudang. Terus sengkat nangtung. Marungkir ngomong dina jero hatena. Bataram gadah si Sugarba ya. Saya lain lawan anu enting si koplok teh ya. Kakarek ayeuna aya janjajakeun aya mangkuluk anu mampu ngimbangan kekuatan ilmu sihir Jaya Wikrama. Ningali karena ieu kaayaan aing jadi beuki penasaran. Kalau aku mah oge aing kudu bisa ngungkulan kekuatan ilmu si Sugarba. Ningali karena kanyacan seperti kieu mah aing kudu ngagunakeun ilmu pamungkas kekuatan ilmu sihir Mandah Rumiang. Aing boga kayakinan si Sugarba geus moal mampu nimbangan kekuatan ilmu sihir Mandah Rumiang. Kalau aku mah oge aing kudu menang, aing kudu unggul. Marungkir si Ratu Sihir akhirna jadi nangtukeun sikapna. Pikeun ngagunakeun ilmu pangpungkasna nyata kekuatan ilmu sihir Mandah Rumiang.
sedengkeun Sugarba nu geus bisa mancukeun tangtunganana harita rada ngarahuh bari nyarita dina jero hatena. Anjir, dina poe aing bener-bener ngayunan lawan anu berat. Karasa eungap ya. Aduh, kekuatan ilmu sihir si Marungkir memang hebat. Mun aing tadi bantu ku tuah kasaktian mustika Karang Kancana mah pamohalan bakal mampu ngimbangan kekuatan ilmu si Marungkir. Mudah-mudahan mah si Marungkir geus ngagunakeun kekuatan ilmu sihir anu sejenna. Tajunganna tadi bisa karasa nyeri ku aing. Waduh, alah, rada berat geus gana bayu. Mun si Marungkir masih kene aya kekuatan ilmu sihir anu sejenna. Marungkir geus saga diri pikeun ngagunakeun kekuatan ilmu sihir Mandah Rumiang mangrupa kekuatan ilmu pamungkasna. Harita Marungkir netep seukeut ka Sugarba tos nyalita. Kekuatan jeung kemampuan maneh cukup hebat sia Roma Sugarba. Tapi aing asa nu masa ereh dajakeun geuleuh sia. Sabab aing masih keneh aya kekuatan ilmu pamungkas anu can digunakeun ku aing Sugarba. Ku aing eta kekuatan ilmu pamungkas bakal digunakeun. Keur masihkeun saha nu leuwih unggul kekuatan ilmuna. Anu jelas aing boga kayakinan maneh moal mampu ngimbangan kana kekuatan ilmu pamungkas aing sia Roma deui ali aing Sugarba. Jadi masih kan aya waktu ke maneh mundet nyerah ngaku kana kaunggulan aing. Sugarba rada melengek jeung ngarahuh dina jero hatena. Sabab satalina mah geus boga pamikiran Marungkir geus bea kekuatan ilmu sihirna. Kekuatan ilmu sihir Jaya Wirakma teh mangrupa anu paling akhir. Tapi tetela geuning masih kena aya kekuatan ilmu pamungkas. Tapi Sugarba boga tekad anu kuat. Leuwih hade pedit kaya pepecek aja binasa jeung tibatan kudu ngaku kana kaunggulan anu dilawan. Sugarba malas teutepan Marungkir. Dina sikapna anu tandas terus nyarita. Marungkir, udewat geus ditegaskeun. Leuwih hadep dewek pedit siga pepecek. Tepikeun ka ajal binasa jeung tibatan kudu ngaku kana kaunggulan ilmu silaing Marungkir. Anu macak silaing geus kudu loba dicarita, sok gunakeun kekuatan ilmu pamungkas silaing. Sok Marungkir. Dewek mau make kudu sentar sarta ngejat tinggalkeun di tempat. Maneh memang banes ya Sugarba. Geus aral hayang buru-buru binasa mun kitu mah nya. Maneh kudu nyaho sa Sugarba. Kekuatan ilmu pamungkas aing nu disebut kekuatan ilmu sihir Mandah Rumiang moal bisa diimbangan ku maneh deuleu sia. Entong boroning ku maneh dalah sok sanajan ku dewa mun teh mah aya jentulna moal mampu dalam ngimbangan eta kekuatan ilmu pamungkas aing. Ayeuna ku aing bakal diruktikan kahebatan kekuatan ilmu sihir Mandah Rumiang. Mandah Rumiang. Grup Kang Darso baheula. Simsalabim merekesekeun black blok perocot kis inge black utak tungtung berat berot sumeleuna dar pengker dempluk wasen hayya
marungkir si Ratu Sihir ngabantingkeun Itek Hideungna kana taneuh. Leungit Itek ngajangelek jadi orai sanca anu ukuran kalintang gede saurajeung cacang kalapa. Huluna celegeg, parona semu anu hurung mencong kalabah Sugarba. Saterusna marungkir ngagibegeun awakna, leungit jirimna ngajangelek jadi denawa lalaki. Pangawakana jangkung gede Simardada, bukna jabri garawigan, panon bolotot sagede jengkol, huntuna rangkeceng jeung siungan. Ningali kana eta kaayaan, ngageter oge hate Sugarba, sabab maneh kudu ngalawanan orai sanca gede jeung denawa lalaki anu pangawakan jeung tangtungan meh 2 kali tangtungan badan manehna. Ningali kana eta kajadian harita Tuan Willem jeung Nyai Kintamani kitu deui anu sejena. Pada ngarasa aneh jeung kaget anu lain dikieuna. Pada ngageter hatena. Nyai Kintamani ngararet ka Tuan Willem itu nyarita. Tuan, kita harus berhentikan pertarungan ini, Tuan. Keadaan yang berlangsung semakin membahayakan, Tuan. Kita tidak berharap di antara mereka harus ada yang menjadi korban, Tuan. Ternyata Marungkir dan Sugarba, 2 orang yang kita butuhkan untuk membantu pihak kita, Tuan. Jadi kita harus bisa mencegah mereka untuk melanjutkan pertarungannya, Tuan. Oh, well. Bangetnya, memang betul kita orang harus bisa cegah dan berhentikan pertarungan ini. Ayo kita beri pengertian kepada mereka orangnya, Tuan Willem jeung Nyai Kintamani. Gura-giru harita muruka tempat lumangsungna tarung. Sanggeusna tepi harita Tuan Willem jeung Nyai Kintamani nangtung di tengah-tengah di antara anu keur adu hareupan. Tuan Willem jeung Nyai Kintamani silih tonggongan. Tuan Willem nying hareup kalebah Marungkir anu geus salin jirim. Deng ke Nyai Kintamani nying hareup ka Sugarba. Tuan Willem harita nyarita ditujukeun ka Marungkir anu geus jadi jirim denawa lalaki. Nai Marungkir, ik minta pertarungan ini di stop, Dan kita orang tidak berharap di antara kalian berdua akan ada yang menjadi korban, ya. Kita orang lebih baik bicara dan hentikan permusuhan di antara Marungkir dengan Sugarba. Kalian berdua bukan musuh yang harus saling membunuh. Mohon Marungkir bisa mengerti, oke? Marungkir dina jirim denawa lalaki semua anu mureleng ka Tuan Willem tus nyarita. Sore lagi robah lain sora Marungkir. Yah. Bala kacak bulu kutuk-tuk blat brot. Banyak kudu bipilwon Tuan Willem. Kalua. Kau lagi semua bisa dihalangan si Sugarba. Si Sugarba kudu binasa kulengan kaula belakok nyong. Mundur Tuan. Mundur. Tenang dulu Marungkir. Jangan anggap musuh, You understand? Musuh kita bukan di antara kita orang, Tapi musuh kita yang sebenarnya adalah Sinang Bule, ya. Ya, Sinang Bule juga Sirawi bersama keluarganya. Dan sudah tegaskan sama Sugarba, siapapun yang akan gantikan kedudukan dan posisi kewarangkan, sudah barang tentu harus dapat membuktikan dulu mampu membinasakan Sinang Bule, you know? Dan juga Sirawin dengan keluarganya mesti diferenan, mesti dibikin kait, Dan dengan begitu
dunia persikatan otomatis akan dapat dikuasai. Itu yang harus menjadi pemikiran Marungkir yang berilmu tinggi. Bukan begitu Marungkir? Jirim denawa lalaki jelema Marungkir ngahulang sakedeung siga nu keur mikir telila terus nyarita. Buru kunyung-nyung buru kenyeng-nyeng blak blek blot blak kukutis iye kelecis ngaya belala ngoge ngeja ngomongan situan kahati eta calitaan ku kaula musuh anu sabenerna mah memang Sinang Bule jeung Silawing gatul kulawargana. Belakok memang bener kaula kenaon make kudu ngabinasakeun si Sugarba mun kitu mah kaula balik ka asa berekesekeun sebelas blet belaku kudu balik kalecis. Denawa lalaki jelmaan Marungkir ngagibegeun awakna salin jinis jadi deui Marungkir. Orai sanca anu meh sagelit satang kalapage jadi iteuk hideung deui. Sedengkeun Nyai Kintamani saperti halna Tuan Willem memang bisa ngaruga-riga caritaan anu ngandung pujuk rayu ditujukeun ka Sugarba sangkan tarung anu mangsung teu kudu diteruskeun. Cali tarung teh sarua jeung ngarebutkeun paisan kosong Kang Sugarba. Sakumaha anu jelaskeun ku Tuan Willem kitu deui ku abi. Anu bisa ngagantikeun ki Warangkas teh. Anu mampu ngawal sadunya kajawaraan. Pikeun ngawal sadunya kajawaraan cara tasantaya di kajabati kudu ngabinasakeun Sinang Bule. Hati anu geus mampu ngabinasakeun Sinang Bule leuwih punyul ajen pangartina tibatan ki Warangkas. Kitu tah Kang Sugarba. Sugarba ngahulang bari terus carita. Memang bener oge eta caritaan Kintamani teh anu matak dewek jeung Marungkir karitingal paheula-heula we ngabinasakeun Sinang Bule. Pikeun ngabuktikeunana kudu mawa bapakna Sinang Bule ka dieu. Bener teh Kintamani. Bener kitu Kang Sugarba. Mun Marungkir leuwih teu heula bisa mawa babatangna Sinang Bule. Jelas Marungkir anu ngagantikeun ki Warangkas. Tapi Kang Sugarba ge tetep diberi kadudukan anu terhormat ku Tuan Willem. Kitu disabalikna sababoh Kang Sugarba kitu di Marungkir tetep dibutuhkeun ku Tuan Willem. Lantaran pikeun ngabinasakeun Sirawing anu dina waktu keur masih makalangan keneh taya aya jago atawa jawara anu mampu ngimbangan kana ajen pangartina. Anu matak anu mawi sia botak katingang kulkas. Anu matak kudu barengan ku Kang Sugarba jeung Marungkir ngabinasakeun Sirawing mah. Ngeuna anu murkeun keluarga mah bakal leuwih gampang. Ayeuna mah ngariung ngobrolna urang ditepas we Kang Sugarba. Geus kitu mah harita Tuan Willem jeung Nyai Kintamani kitu deui Marungkir si Ratu Sihir jeung Sugarba maluru ka jero imah. Opatanana harita ngariung ditepas. Eueuh anu diuk dihandap opatanana dariuk satata dina kursi nanakeun Tuan Willem jeung Nyai Kintamani ngajenan ka Sugarba jeung Marungkir. Dua jalma anu kawilang dibutuhkeun ku pihakna Tuan Willem. Bari ngabagikeun panentepna ka Sugarba jeung Marungkir harita Tuan Willem nyarita. Wow. Sungguh senang hati saat ini.
Tadi Celuan sukanya Samane sudah kasih penjelasan. Sugalban juga Maronceng cuma orang yang kita orang butuhkan utusan dari kampanye yang ada di Varsavia. Ante Sujaja yang ada di pusat akan memberikan kedudukan terhormat kepada kamu orang berdua. Kehidupan akan dijamin sepenuhnya. Dan untuk itu Sugarbat juga Maronceng tidak perlu lagi permusuhan, oke? Lebih baik buktikan secepatnya siapa yang mampu membinasakan Sinang Bule, membawa mayatnya ke sini ya. Marungkir si Ratu Sihir nyarita. Manggas ku aing caitaan tuan jeung si Kintamani geus kahati. Anu masak aing geus semua mikeun deui waktu. Ayeuna keneh rek langsung ini ka kampung kahuripan. Sinang Bule bakal dibinasakeun ku aing. Saterusna babatangna dikubu ka dieu. Paheula-heula we jeung aing sasugarba. San leuwih heula bisa modalan Sinang Bule. Sugarba gancang harita jawab. Benar kitu Marungkir. Mohon jamikeun ka Marungkir anu leuwih heula bisa mawa babatangna Sinang Bule. Nya teu naon lah. Sabab sanajan Marungkir ngagantikeun kadudukan jeung posisina Ki Warangkas, tetap dewek diberi kedudukan yang terhormat. Malah dina waktuna ngabinasakeun Silawing mah jelas urang kudu maju babarengan. Sabab mun teu kitu mah cantang tu Marungkir atawa dewek bakal mampu ngukulan Silawing. Jadi sagarupana ayeuna mah geus jelas pan. Di antara urang opatan kudu terus kerjasama pikeun nyingkirkeun panghalang anu bakal terus jadi gangguan ke pihak urang. Nyata Sinang Bule jeung Silawing katut sakabeh keluargana. Ayeuna mah jamuan geus disiapkeun, jadi Marungkir ulah waka indit urang ngariung heula. Urang together ya, makan bersama di ruang tengah ya. Aya manisan kada jeung manisan cak-cak. Harita Marungkir si Ratu Sihir jeung Sugarba dibarengan ku Tuan Willem jeung Nyai Kintamani dalahar bareng di ruangan tengah. Sugarba jeung Marungkir diberi jamuan anu matak nugumakeun kana hate. Kitu deui kajadian lumangsung di paguron lintang jagat dina poe harita. Caturkeun di kampung kahuripan ye. Harita si Banteng Wulung keur dilatih jurus ulin karuhunan ku Ki Buyut Gebleng. Bari nangtung pahareup-hareup harita Ki Buyut Gebleng nyarita. Lewet moal waka bisa ngalatih jurus Bayu Panglumpuh ceng euy. Sabab jurus Bayu Panglumpuh mah ngutamakeun kana kacepetan gerak. Hatina kudu geus bisa kana ilmu pangenceng badan teh euy. Jurus kahiji nu disebut jurus Mega Malang mah lain geus bisa. Tah anu keur dilatihkeun ku dewek ayeuna teh euy nyaeta jurus Kembang Sari. Wah. Napina jurus Kembang Sari nama geuningan gerakan nasi gangan nu ngeukeur nibingan dipelengatikeun ku nganceng mah geuningan si gangan nu leuleus liatan kumaha ngengkel lamunan narung Ki Buyutan narusna rajangna ngoge sangukur gunakeun kepretan ramul leungeunnan geuningan. Teu kudu ngamasalahkeun kana gerakan mah teh euy. Sok sanajan gerakan nana leuleus liat
sartangan saukur ngagunakeun panalajang kepretan. Tapi pareng kena kana sasaran mah dalawara teuing teng euy. Komo muntan laga lapisan ilaing geus kalatih mah. Kepretan kana beungeut lawan teh mokaha bakal karasa jelieun. Komo ramo-ramo leungeun ilaing mah gelede kawas kitu. Segala peteng euy. Tapi ari cobek belut mah yakin bakal aya kitu. Omat sing lada karasa ladana teh euy cobek belutna euy. Puguling cikur jeung jahena kecapan we teh euy. Wah, ngeukeun latihan jurus oge kibuyutan mah ngalah katanya keun cobekan belutan dai geuningan. Mokona mah nenang kibuyutan ngaya 5 belutan nganu dicobekanana. Nenang we nenang heda si belutan lagi galalede sagede nginung suku di dieu da moalan bohongan ngacuhan teh oge kibuyutan. Nganu penting mah sok we lah ketulukan ngelmu teh keur nganteng. Si Banteng Wulung henteu kebat nyalitana sabab harita ningali kadatangan Nang Bule jeung Manggali anu geus asup ka pakarangan imah. Wah, pelengacikeun kibuyutan ngitung aya Nang Bulean jeung Manggalian. Geus datangan giningan. Napinah henteu ngejeng ayu mangantian munaonnya. Ngurang-ngeureun heula latihanana latihan jurusna kibuyutan. Mira ku kadatangan Nang Bulean ngejeng Manggalian henteu dibagiakeun. Antang manasaran hayang nyahoan ngumaha kangayaan kang ngawing-ngawing dibabakan maning teliman gitu. Gampang ngabagiakeun Nang Bule jeung si Gali mah. Kudu puguh heula ceng euy. Manu muguh heula ngumaha maksudan kibuyutan teh? Nang Bulean ngejeng Manggalian geus ngasupan Kang Jero Mangsanggrahan. Cobra muguh kumaha maksudan kibuyutan teh? Kudu puguh heula ya mun ayeuna latihan jurus dieureunkeun heula. Jumlah belut nu disobek terus dikurangan meuneunan ku ilaing ceng euy. Aduh ampun kibuyutan mah ngalah kah mangsalahkeun deui cobekan belutan. Miraku nganu make ngejeng dikurangan ngalangu pa acuh kibuyutan. Ngosok ngaya-ngaya waean kibuyutan mah. Ngayu ngurang ka Mangsanggrahan heula kibuyutan. Geus kitu mah si Banteng Wulung jeung kibuyut Debleng. Terus mulu ka Pasanggrahan Daramayuda. Deng Nang Bule jeung Manggali harita kadatanganan dibagiakeun ku Rasanti jeung Sandika. Kakara oge ngobrol sakedeung. Harita datang si Banteng Wulung jeung kibuyut Debleng. Anu ngariung teh jadi genepan. Sanggeusna silih bagiakeun sakumaha mistina. Harita Nang Bule jeung Manggali ngajelaskeun ngeunaan kayaan Sirawing jeung Saraswati dina kayaan sarehat. Disaid oge ngeunaan pangna ayu manganti teu milu mulang ka kampung kahuripan. Saterusna dicaritakeun ngeunaan rupa-rupa kajadian anu karanapan dina mangsana lumampah mulang ka kampung kahuripan. Panggih jeung cil urang jago kapercayaan Tuan Willem di tempat jeung waktu anu beda sagarupana ditetek saya nu kaliwat. Rasanti jeung Sandika ge sarua harita nyaritakeun kajadian anu karanapan ku dirina. Waktu kadatangan Sin Ciniang si pedang langit pendekar wanita kapercayaan Tuan Willem. Anu saterusna cepikeun ka tarungna sabab rek nandasa ka si Banteng Wulung.
Sangisna masing-masing nyaritakeun ngeunaan kejadian anu karandapan harita Rasanti anu keur cumarita. Jadi cek Bianti mah pihak Tuan Willem pasina oge mah cicingin da nang. Sabab opat jago kepercayaan Tuan Willem ge tangtu bakal ngabejakeun ngeunaan kejadian anu karandapan ku manehna opatan. Pihak Tuan Willem bakal neangan cara pikeun ngalakukeun tindakan nyata tindakan balasan ka pihak urang nah. Ya nu disaurkeun ku Bianti memang leles Bi. Leles eta teh. Pihak urang memang kedah waspada. Saur si Mang Anteng mah kedah mamaspadaan. Kitu Bi. Upami biasa mah Bianti sareng Mang Dika cobian anjang sono ka para pupuh paguron anggota Barisan Dharma Yuda ngeunaan ieu kaayaan apanya tugikeun ka ayeuna oge Barisan Dharma Yuda teh teu acan dibubarkeun sanes. Wah, ngenya bener ngeta ceritaan nang bulean teh eung. Mihak urang ulah saprikeun kana lus kang pingheulaan ku mihakna si Tuan Wilman. Anu masina oge bangkal nyusun dai kang kuatan, anu manclak Barisan Dharma Yudaan oge mudu siap-siapan. Sandika harita milu mairan caritaan. Isukan Mang Dika jeung Bianti rek anjang sono ka Pupuh Paguron nyaeta ka Pupuh Paguron anggota Barisan Dharma Yuda. Geus beres kitu nya urang kudu ngayakan diriungan bari ngabage deui pancen ka terik sandi pikeun nyelidik kumaha kaayaan pihak Tuan Willem. Kitu tah nang. Mohon memang kitu sakedahna Mang Dika. Sakumaha anu tos didugikeun ku abi jago-jago kepercayaan Tuan Willem biasa janten masih aya anu sanesna. Ali uyut sapertos anu bade nyarios kelingan uyut. Atuh puguh we dewe ge hayang milu nyali dadak euy. Jadi ilaing wayahna kudu tetep mimpin Barisan Dharma Yuda dak euy. Sabab sakabeh anggota kitu di dewek tetep mercayakeun ka ilaing. Mun teh mah tepikeun ka kudu tarung campuh tarung tawuran ngalawanan musuh. Kitu tah dak euy. Bener henteu gali. Hai, ya menjadikan benul, betul sekali apa yang dikatakan sama Ki Buyut barusan. Mang juga membuka pemikiran yang sama nang. Akan tetapi bukan hanya pihaknya Tuan Willem saja yang akan menjadikan ancaman tenang, ya, seperti yang kungsi Mang obrolkan itu si Kirantis Putri Iblis. Dan si Jagal Hawuk juga ya sudah pasti akan tetap neuteli untuk malaskan nyeri. Dengan demikian yang harus disinghareupan memang cukup berat cek Mang Manang. Saur Akila Wingge kang ngaranna nyorang laku kahirupan mah moal tiasa leupas tina masalah kitu mangnya. Moal tiasa leupas eta teh. Nyakeun we anu keukeuh nganggap musuh ka urang mah anu penting mah urang henteu saperti malaleuna kitu mang. Malihan abdi ge di wawadian ku Akila Wing teh Bianti. Nah di wawadian kumaha kitu nang. Cikan jelaskeun ka bibi. Nya abdi teh kedah mungkas heula acara margi